Kumaha we aja kodapin dasar wa aja kodapin mah. Saguru seilmu. Sama kayak kulit gitu. Eta mah duh aya goblok anu aya ngobrol jeung abdi mah. Atuh. Teuing ustad teh ieu teh kumaha ustad teh duh aya wae goblogan. Goblok deui goblok geus geus. Aduh punten aduh punten. Teuing kasih sansan udah beda euy. Mau ana teh emosi we urang. Aing bekalawan teh lebih ampian teh ieu. Sugan teh geus teu bisa ngadu lalayangan ieu aduh budak. Coba tema coba leumeuna kuatan nu make kulit deh aduh pan ieu kulit ge aduh kulit badak teh kulit nila kaya teluk sapu kulit jaher teh kulit sapu jeung mah lauk sapu kulitnya di bawah ieu mah kan sudah lauk sapu mah ieu jadi suara bagus ada wadet anjing sih eta hei tuh ya nah anjing eta bener seta kumaha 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 bos kumaha pak ustad well well deui wae.